Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah amma ba'd. Ya para bapak miwa para ibu ikhwatu iman jamaah pengawasan Masjid Al-Islah rahimani wa rahimakumullah. Masih ngahancah hadis-hadis ngajelaskeun kesabaran. Nah, ternyata naon rupi ya tinu hasil kesabaran teh engke panginten aya panggentosna ti Allah Subhanahu wa taala. Atangtosna Allah mintonkeun mang pirang-pirang ujian cocoba ya keur jalmi ya kapapada jalma nya kanggo kauninga ya mana jalma anu sabar mana jalma anu teu sabar. Tangtos sabar teh sanes perkara anu gampil ya, perkara anu memang berat. Loyog sareng naminanya pahit ya, tapi hasil sabada tina eta ya upami pahit mah nimbulkeun kamampaatan oge kasayan anu luar biasa. Sakumaha dina tilu hadis ieu coba ujian nu ku Allah pasti dihaturkeun ya ka jalma soleh ya atau jalma mukmin ya anu luar biasa abotna, tapi insyaallah ya sakumaha dinu hadis kamari ini awalna memang abot ya, berat tapi nya sesuai sareng berjalanna waktu maka anu berat eta teh insyaallah sakedik demi sakedik bakal ngirangannya sehingga ternutup kemungkinan jadi biasa. Nah, jadi ini disebut abot teh perkara karaos abot teh da can biasa. Paria teh pahit danu tara ari kanu biasa mah amis we. Siga gula amis keur nu biasa. Nu tara biasa mah nah kieu gula teh nya teu siga paria ceuk anu sok kana paria. Jadi esensinya pangintennya kumaha kana kabiasaan ya. Namun urang biasa ya nu nikmat-nikmat, nu raos-raos dibere cocoba nu berat pasti ngeluh. Tapi lamun tos biasa ti awal ti budak keneh ti leuleutik ya diterpa ku berbagai cocoba kahirupan tuang ge nu pahit-pahit, nah maka insyaallah ya mayunan sagala rupa coba ge biasa. Siga di zaman nabinya da geus biasa perang teh. Matak geus jadi hal anu biasa we tumibaka sahabat pameget ka sahabat istri ka para putra. Coba lamun urang ya nu can ngalaman perang. Sigana lamun perang siga Ukraina wah. Tapi lamun ku berjalanna waktu mangke geus biasanya daya persoalan. Jika di Palestina ya dari turun temurunnya. Jadi pas lahir ka dunia teh geus ninggal sora pelurunya, sora bom pangintennya geus teu aneh. Ninggal nu maot itu kan udah ditembak. Jadi akhirnya terpaksa ngabiasakeun jeung lingkungan. Ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Jadi insyaallah ya kami dibarengan ku kasabaran maka perkara anu ya katinggal nama abot berat bakal jadi gampil. Bakal jadi hal anu biasa. Otak hirup teh nya kudu siapnya mayunan anu berat supaya engke ninggal anu datar teh gampang. Kudu daek kanu nanjak nya tong hayang kanu mudu hirup teh yang gampang we kedah biasa kedah disiapkeun nya. Hati bubudak teh kedah dilatih sesama putra urang teh nya naon ceuk sunama kudu peurih entong dimanja ya karena kan kayak bakal ngalaman rumah tangga kahirupan. Da moal anggar kahirupan mah nya moal anggar mun senang moal anggar da kitu berganti ya. Ya senang aya susah. Dalam mesti dipersiapkeun ti budak keneh nya mayunan
kaperih dinu kahirupan ge mayunan anu biasa teh anu berat teh da baheula ge. Tadi dia ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah aya sabaraha riwayat ti Nabi alaihi wasallam sadayana sahihnya riwayat Imam Bukhari terkait nu kahiji balasan teu kagok balasan agenya surga bagi yang sabar ketika ditinggal mati oleh orang yang dicintai. Ya eta lain perkara gampangnya urang ditinggal maut ku salaki, ku sepuh, ku putra, salaki ku pamajikan. Anu hirup puluhan tahun nya sagulung sagalang tiripuh nepi ka senang maut. Nya lain perkara anu gampil. Tapi dah memang katangtuan Allah bakal terjadi yang setiap jama setiap makhluk teh bakal mau. Jadi nalika urang patepung paamprok jadi deket bahkan jadi keluarga urangnya kudu ingat yang sabada patepung teh bakal paturaitin papisah. Tajama teh kadang poho kana papisah. Nya ikhwatu iman ayeuna tiasa ngempel ngariung sareng nya urang sadayana nya. Jadi waktu bakal papisah. Eta mah teh kedah disiapkeun ti ayeuna. Yang urang teh bakal ditinggalkeun ku si anu, ku si A, ku siapkeun supaya nalika kajadian teh tos siap. Ya kitu mah nu hare-harenya nalika terjadi udah. Jadi bisa sok ya. Bakal jadi beban anu berat keur dirina. Hadis Nabi alaihi wasallam wa an Abi Hurairah ta katampi ti Abu Hurairah radhiyallahu anhu mugi Allah mikarido ka anjeunna. Anna Rasulullah sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadau yaqulullahu taala Allah taala baris ngadau punten Allah taala ngadau hadis qudsinya. Jadi hadis anu sumber beritana ti Allah Subhanahu wa taala. Ma li abdil mu'mini ma ta'aya li abdil mu'mini pikeun hamba kaula anu mukmin indi di sisi kaula jazaun balasan. Asalama kieu ma jazaun li abdil mu'mini indi daya balasan pikeun hamba mukmin di sisi kaula. Jadi ringke hamba mukmin pasti menang pangwalas langsung ti Allah Subhanahu wa taala idza di mana qabadtu kaula nyabut ya maksudna ngamautkeun sofiyahu sofi teh anu bersihnya di zaman nu paling dipika cinta bersihnya maksudna teu aya rasa ngewa ka eta jalma. Jadi maksudna mah anu dipika deudeuh nu dipika cinta maksud dicabut teh dimautkeun bahwa sobat deket keluarga deket naonnya nya tiasa nu paling deket hubungan jeung urang sadayana tiasa budak tiasa sepuh caroge istri atau sobat nu paling sofi ya, nu paling dipika deudeuh dipika cinta ya, dicabut maksudna maotna langkung ti payun min ahli dunya ti kahirupan dunia ti ieu dunia sedih kan komo lamun anom keneh mah nya budak kan nu dianti-anti ti tadina dianjang-anjang ti anggalna gebrol teh gaya munang hese capek gitu wah sagala geus gubrak ka dunia daya kan aya wae teh nu diuji ku siga kitunya dikantun ku carogena dikantun ku istrina ya atau digantun ku ibu ramatna. Nah, mungkin sobat deketnya tempat nampi segala nasihat ada kan berat kan berat tapi summa tulu ihtasaba maneh nami harap pahala hu ka Allah ya, sabar ya diharapkeun we pahala nanti Allah Subhanahu wa taala maksudna mah sabar teh summa tasabahu tuluy manehna sabar ya yakin segala rupiah anu ditangtukeun teh
aya kasayan di balik eta. Naon ta balesanana teh illal jannatu kajaba surga. Tuh, jadi ternyata Allah nyaogikeun surga teh sebagai ganti nya tinu sagala rupi naon anu pernah leungit tina kahirupan. Eta surga mah kanikmatan nya. Kanikmatan sebagai ganti anu baheula di dunia sempat leungit. Ya, bahwa bentukna harta, asalnya keluarga, naon lah akhirnya bahkan mungkin jabatan, kedudukan, angke digantosna kusawarga. Nah, jadi surga teh sebagai ganti tinu sagala jami anu teu pernah menang kanikmatan. Ya, matak panginten jama anu di dunia na teu menang mang pirang-pirang kanikmatan, nikmatna akan lebih besar, lebih gede tibatan nu pernah menang kanikmatan. Bahkan kan dinu raiton sanesnya 2/3 kenikmatan anu diraih ku urang nalika di dunia eta teh 2/3 kanikmatan surga. Jadi lamun ningali kadinya mah da urang teh mending jadi jalma miskin daripada jadi jalma beunghar mah konglomerat ya. Kenapa? Karena eta teh 2/3 kenikmatan surga anu dienggalkeun. Atak Abdurrahman bin Auf mah nangis. Sieun ke surgana teh ukur sapertilu deui. Ari baturna Mus'ab bin Umair nu sama sekali teu pernah menikmati kesenangan dunia tinu hasil perjuangan maot. Itu bahkan nalika di kapanana oge teu mahi kaina. Ditutupan mastakana katinggal 2 sampeanana, ditutupan 2 sampeanana katinggal teh nangis dalam arti iri. Jeung anjeunna teh sieun ieu dunia anu teu kawadahan sieun jadi kanikmatan surga. Berarti engke lamun ka surga teh meureun geus eueuh naon-naon tah sieun kitu. Urang sok kitu tara lamun keur loba duit sieun ya Allah buah-buah ieu teh nikmat bagikeun ku urang teh barorah kurang wae nya kurang wae geus boga 1 miliar hayang 2 miliar geus diboga 2 miliar kurang teh kurang keneh wae alasan baheula hese infak da ieu cenah bumi can gaduh rorompok can boga geus boga rorompok ieu budak sakolahkeun sakola geus beres kabeh aya we alasan teh cenahnya ieu cenah kanggo berobat kanggo masa depan macam-macam ya. Jadi pamininggal kadinya mah ya sebenarnya mah hirup mah mending susah. Jadi engke masuk mun susah mah pahalana teh full bu 100% karena di dunia can meunang. Aya kitu mah di dunia geus meunang nyangke meureun sesana. Matak orang anu perang kan terus anjeunna mawa ghanimah kan riwayat Imam Muslim itu 2/3 pahala tinu perangna diambil ku ghanimah. Tanu teu menang ghanimah mah misalna maot syahid eta mah full. Ya iya. Tak sim kuring pahala teh ngurangan gitu nya. Ka hiji dibisuguhan gitu teh ya. Di amplopan. Ya, ta ibu-ibu teh pahala ngawas teh kirang bu konsumsi teh sebenarnya. Leres di sanes deui. Leres. Karena pahala etana sudah sedikit gitu nya. Tak tong seuting bu nuang konsumsi teh nya. Nah, jadi kan orang semakin nikmatnya menikmati tinu hasil ya, agama itu semakin ya dikurangi. Kan ustaz semakin tinggi puntennya ieu nalahnya rotibahna kaya 5 juta 10 juta ya seueuring masuk teu kabita ada engke dikurangi ya di dunia karena dia kan sudah mendapatkan lamun ayeuna sarua mah atuh teu adil berarti ya
Jadi mun ayeuna sama orang yang nikmat dengan orang yang teu nikmat surgana atuh di mana keadilan? Ya. Mata kenapa Rasulullah, para sahabatnya nya mayoritas lah hidupna sok tinggal. Rasul teh da lain teu beungar. Ya, banyak lah nya, minimal kan anjeunna gaduh 20% dari harta ghanimah. Tapi kan hartana ya habis ya. Umar bin Khattab, Utsman bin Affan. Umar kan sampai menjual rumahnya untuk membayar hutang. Utsman bin Affan tinggal 2 untana. Ya, Abdurrahman bin Auf nyage kaya tapi dah hartana kanggo naon ngajamin lah. Istri Nabi kan yang 9 meninggal yang hidup itu kan Abdurrahman bin Auf yang menjamin. Ya, jadi sebenarnya rubahnya janda-janda sok santuni ya ngarantunkeun pamili jamaah urang punya kelebihan teh aya ieuna itu ada bahkan THR ada tahunan itu ahli badar. Jadi ahli badar kan jumlah loba itu tiap tahun mendapatkan itu dikeluarkan veteran itu murah mah meureunna pensiunnya enak geus aya pensiunnya. Nah, jadi ieu panginten ikhwan fiddin. Jadi surga teh sebagai ganti tinu sagala nikmat anu memang pernah ical bahkan teu pernah karandapan ya. Maka semakin berat coba di dunia itu surgana semakin luar biasa. Atake aya iri engke mah. Ini hadis sanes banyak. Lamun mah bisa balik deui ka dunya, hayang jadi jalma anu susah teh. Ayeuna hayang jadi jalma senang teh atunya. Nah, da can pernah senang urangna. Nya, mun urang jadi jalma senang, hayang susah. Mungkin aya perasaan kalian tangke mah ka surga mah geus ningali senang kabeh. Nu senangna teh ieu mah luar biasa karena di duniana susah. Nah, eta rawahul Bukhari riwayat Imam Al-Bukhari. Eta ikhwan fiddin nukhimani wa rahimakumullah ya. Jadi digentos ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi syaratnya hijinya ihtisab. Ihtisab teh mengharap pahala ti Allah. Maksudna mah sabar. Ai kitu mah teu sabar narasula ya, bahkan lebih jauh ti taat ka Allah, kufur moal diganti ku Allah ya. Bahkan mungkin disiksa ya gitu. Karena terus jadi kepastian Allah, ketentuan Allah di dunia, hukum dunia pasti orang bakal ditinggalkan ku jamaah dipika cinta, dipika dedeh. Kurang itu mah sesuatu hukum yang pasti. Maka solusinya sabar supaya jadi pahala. Kan orang kafir ge meureun pasti ngalamanya, tapi da teu sabar, teu iman, jadi pahala mah. So di dunia susah, di akhirat komode. Eta ikhwan fiddin rahimani wa rahimakumullah. Kedua, jadi ternyata panyawat. Sauknya sahaja manu hayang teu damang. Ibu hoyong sehat hoyong damang. Nyata eta kene hoyong teu damang hoyong sehat. Yang sehat. Geus koloto geus 80 tahun dah hayang wae sehatnya gitu. Untung Allah teu nuturkeun ka hayang jalma. Mun urang sehat wae atuh nya heurin dunia. Kudu teu damang kudu mautnya. Pasti ka hayang kita manusia mah ingin sehat. Ya. Tapi kan upami eta dikabul ku Allah taala bakal hancur kehidupan, dunia bakal heurin. Sarehat kabehnya, rumah sakit bangkrut ya kan. Apoteker bangkrut. Ke anu lulusan kedokteran, kebidanan, kararitulah nya lulusan medis nya bakal hancur. Tak sudah sunatullah banyak penyakit ini. Ya, beres ieu datang ya karena sapi ya. Pindah nyakeun bae gitu nya. Lumayan tuh aya keur pihak-pihak tertentu ya karena cacar kan enak musimnya
teu kagok monyet ayeuna ge. Ya kan bae. Eta banyak peryogi ka kasabaran. Tadi naon pahalana ge syahid. Jadi jamaah anu terpapar penyakit taun mah lebih tibatan COVID-19 nya ya. Karena penyakit ini mah secara mendadak datangna jeung mematikan. Sampai keluar darah punya tinu bulu ingkap-ingkapna teh taun mah. Jadi tiba-tiba dan mematikan secara sekaligus. Sehat kubra, nah itu seperti itu ya, seperti eta hayam gini ya, terkena cekak itu kan, itu penularannya luar biasa langsung. Mata pencegahan anak, atau zaman ketika ada biaya turun ya, maka temenang bertemu ya jeung anu sehat temenang ke daerah anu terjangkit penyakit eta ya secara ikhtiar nanya. Nah, tapi ya lamun tumiba dibarengan ku kasabaran insyaallah pahalana luar biasa. Wa Aisyah katampiti Aisyah radhiyallahu anha mugi Allah mikarido ka anjeunna annaha salat saesuna anjeunna kantos tumaros Rasulullah sallallahu ka Rasulullah sallallahu anit taun ngeunaan panyakit taunnya fa akhbaroha tuluy Rasulullah sallallahu nguningakeun ngabarkeun ka anjeunna ka Siti Aisyah annahu saestuna panyakit taun teh kana adaban kaayaanana mangrupakeun siksa. Jadi asalna penyakit taun teh siksa ya ba'atsuhullahu taala anu qala dikirimkeun eta siksa alaman yasya ka jama anu dikersakeun ku Allah. Dan ratu sanesma eta ka kaum Yahudi ya di zaman Nabi Yusha bin Nun. Ya, jadi Yusha bin Nun teh salah sawios murid Nabi Musa anu kapungkur nuju pemuda kantos nyarengan nari kabade diajar ilmu ka Nabi Khidir. Maka sabada Nabi Musa ngantunkeun, Nabi Harun ngantunkeun, maka kenabian diteraskeun ku Yusha bin Nun, nabi. Ya, tatugasna teh anjeunna teh kedah nyanak Bani Israil keluar nya ti padang pasirnya lebet ka negara aslina nyaeta Palestina, Baitul Maqdis. Ya. Kapungkur ge tos aya parentahna nya ti zaman Nabi Musa keneh mung orang Yahudi na embung sih. Bani Israil teh nya da sieun teh ayeuna nya dihukum ku Allah 40 tahun tadi linglungkeun di tengah-tengah padang pasir. Teu bisa kaluar linglung we, teu apal jalan. Di ka Nabi Musa Nabi Harun di dinya. Tah ayeuna sabada 40 tahun meureun sadarnya ayeuna siap diajak berperang. Terjadilah peperangan antara umat Islam sareng orang-orang kafir ya, di daerah Baitul Maqdis Palestina nama ku izin Allah dimenangkeun ku umat Islam ya, maksudna ku nabi da pasti menang. Tanalika menang eta maka Allah mere ujian ka kaum Bani Israil atau ka orang Yahudi supaya nalika mereka asup ka gerbang pintu ya, gerbang pintu eta negara teh kudu sujud sebagai rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Terus nyarita hitoh mun hitoh teh astagfirullah. Ulamanya ya Allah hapunten dosa abdi sadayana gitulah. Ya mun hitoh teh asalna mah bebaskeun lepaskeun dosa-dosa abdi. Tapi sebagian besar ternyata teu taat. Lain sujud kadononggeng. Beli digutak-gitak sebagai bentuk pelecehan. Terus kalimat hitoh anu asal nama hapus dosa abdi diplesetkan ditambah nun hintoh jadi nun hintoh pami hittotun hitoh hapus dosa abdi sadaya ena hintoh mah gandum urang mah ya Allah haturkeun gandum nah, jadi plesetan. Nah, akhirnya Allah nurunkan adab, murka kan, turun adab, penyakit taun datang dengan tiba-tiba, maraut. Tepat ribuan orang mati di saat itu. Eta anu penyakit itu pernah aya sancana.
Ta ayana teh sebagai adab nu kalau dikirim ta eta maksudna ka eta ka Bani Israil anu merendahkan melecehkan perintah Allah. Yang geus dibere meunang geunangnya ya ditaklukkan negara anu makmur, bahkan seorang teh sok kulu itu makanlah rogodan min haitsu titum sakumaha kahayang anjeun silakan nikmati teu pira ujianna kudu sujud kadon totonggengan ya, walaupun mungkin heureuy ada. Nah, terus eta penyakit ieu teh tuluy we teu dicabut teh ku Allah. Da Allah manalika netepkeun hiji katantuan terus moal dirubah dugi ka poe kiamat. Maka terus penyakit ini akan berulang ya. Penyakit anu dengan kematian mendadak. Tuh maka tapi faja'alahullah Allah ngajadikeun ieu penyakit teh rahmatan jadi rahmat lil mukminin pikeun jama-jama mukmin. Jadi asalama adab, tapi kan Allah nalika nibankeun penyakit adab kan teu wungkul ka jama anu pelaku kejahatannya. Ya pasti we kanu lain ge kena aya dampak. Tak mungkin wae Covid teh adab ceuk sim kuring mah ka orang-orang tertentu. Tapi kan nya ka bawa we kun ibadah haji anu umroh. Karena kan karakter penyakit mah menular. Sudah sunnatullahnya karakter penyakit mah menular walaupun dengan izin Allah. Ya, menular. Karena selama di Cina ya, di satu negara udah karena urang mah ayeuna tosnya global teh nya tos berhubungan satu negara-negara lain otomatis pasti datang ka dia terus. Itu kan menular karakter penyakit mah berpindah itu kan. Dia mau bisa dicegah. Tah meureun anu awalna mah ada baheula keur Bani Israil tah keur urang mah jalma mukmin jadi rahmat. Jadi pahala jadi kahadean. Naon kahadeanana? Tah ieu falaisa maka teu aya min abdin ti hiji hamba yaqau anu terjangkit anu kakeunaan pitaun penyakit eta taun payang kusu tapi manehna cicing pi baladihi di negrina. Jadi lamun hiji daerah terkena penyakit nu karakter penyakit mah nular rata-rata teu meunang kaluar. Lamun kaluar teh hiji secara ikhtiarna bisa nepakeun kanu lain, kedua lamun kaluar teh berarti sieun manehna. Sieun naon? Sieun mah teu iman kana katantuan ti Allah. Mata syaratna di dieu cicing di negrina, sobiron bari sabar nampi kana takdir ti Allah. Tak lamun urang lumpat berarti kan seolah-olah orang teu narima, teu sabar teh menghindar. Jadi enggak boleh menghindar. Mata sebenarnya betul upaya-upaya kemarinnya WHO orang yang terpapar penyakit ini cicing benar. Ya hadisna sesuai. Ya, justru lamun urang indit-inditan keluar, nah, berarti hiji berarti itu akan menyebabkan timbul di. Kedua, ciri urang nyata iman. Sieun ku penyakit. Tak lamun urang teu damang tong langsung diubaran tiasa mah. Tarima heula saminggu mah. Atau sabulan mah. Cik urang siap teu. Ieu teh takdir ti sok kali-kali ya. Ieu mah karege hareeng setengah jam langsung ka dokter. Ya. Pan cenah Ustaz aya hadisna kudu berobat. Laras bab eta mah. Tapi sikap gurung gusuh urang berarti urang naon cik? Teu narima. Mata cing guring mata ah tagenane heula gitu. Maksudnya kudu biasa lah nya. Keur mah lumayan kan ka dokter sabaraha di parios teh. Rahmat boga ya lumayan aya solusi. Tak aya hadisna insyaallah Sabtu enjing nya Rebo enjing itu aya hadisna istri anu teu damang datang ka Nabi yang didoakeun. Cek Nabi teh sok cenah aya dua pilihan neng nya. Insyaallah mun neng didoakeun damang. Tapi lamun neng hayang sabar
surga. Itu berarti kan teu naon ibu para bapak urang teu damang teu ubar teu naon. Ngan syaratna sabar. Hari kitu mah ngarasul mending berobat teh. Ngan urang berenya ya hari penyawat biasa malah anu tidak madorotnya, tidak memerlukan tindakan darurat. Ya tak genah aneh heula. Ya tak genah teh maksudna lah biasanya tong riweuh we nya. Ieu mah lieur saeutik langsung tensi geus ieu cenah ieu. Batuk saeutik langsung swab cenah. Ayeuna kan leuwih panik kan. Leuwih panik, leuwih takut, poho wae ka Allah nya. Tuh muhtasiban bari miharep pahala ti Allah tuh. Ya'lamu bari manehna ngabogaan kayakinan annahu eta musib eta taun teh la yusibuhu teu pati-pati tumiba ka manehna illa kajaba ma kataballahu naon-naon geus ditangtukeun ku Allah lahu pikeun dirina teh. Yakin da ieu mah tos qadarullah teh. Mata narima we. Beda jeung anu teu narimanya. Ya, merasa menyalahkan lah, nyalahkan diri, nyalahkan situasi. Gara-gara si atuh teu make masker, gara-gara si anu datang ka dieu, ini salahkeun. Teu pasrah tumarimanya. Nah, jadi memang sakedahna segala penyakit untuk mibaka jama oge kawonan di alam dunia teh kataballahu lahu geus jadi katentuan Allah. Matak teu ka mana-mana cicing illa kajabakana kaayaan lahu pikeun dirina mislu saperti ajri syahid pahala jama anu maot. Pahalana teh siga anu maot syahid, maot dina medan perang. Kan mati syahid mah langsung tanpa hisab ka surga. Dari dia ku Allah dibanding disamikeunnya antara anu sabar nandangan musibah. Taun makan karena kematianna ieu mendadak. Covid mah di bawah ini, walaupun ya lumayan menakutkannya, tapi di bawah. Pamit taun mah langsung dalam hitungan detik mati semua. Kan takutnya, wah itu mendadak, bahkan keluar darah. Jadi keluar darah bu, dinu selasa pangambung, dinu cepil, dinu ingkal, gitu keluar. Ciri-cirina kan menakutkan mungkin dinu soca gitu. Ya. Nah, kenapa? Karena ya sama seperti perang ini perlu kesabaran, ketabahan, keyakinan ka Allah. Tadi zaman Umar bin Khattab aya taun dahsyat ya, nyata terkena di daerah Syam tahun Amwas. Bahkan Umar ge tadina bade neang. Ya, bade neang, tapi karena ada hadis teu meunang masuk karena takut terjangkit. Ayeuna Umar uih deui. Maka gubernurna nalika harita Mu'ad bin Jabal ya, anjeunna nalika taun eta ieu memang aya upaya dipiwarang kaluar anjeunna terang kana hadis ieu moal cicing. Cicing maot ya. Bahkan anjeunna ka masjid biasa we aktivitas. Ya, deui kangantunkeun ya. Oge putrana sama. Jadi sahabat-sahabat mulia ngarantunkeun ku penyakit taun ya. Nah, sabar tuh nya. Jadi bahkan Mu'ad bin Jabal mah nepi ka bahasana teh nantang gitu dalam tanda kutip. Mangga ka dieu. Jadi non diharapkeun karena katajiku tadi tah eta. Ieu iraha cenah urang meunang rahmat nu luar biasa. Kan jarang penyakit ieu mah datangna. Ngan sakali eta ikhwan fiddinnya sahabat mah nepi ka kitu tah diharapkeun penyakit teh urang mah diusir pada ajus teh kahadean. Maka Ubay bin Ka'ab geuning hayangnya teu damang teh nya heuda pahalana gitu. Nepi ka didoakeun, nepi ka demam nepi ka maotna ge demam, rieut kitu nya. Dan hareeng. Ya, lebih kaget ya. Bahkan aya istri geuninnya di zaman Nabi carakina teh cager wae.
sieun nya sieun siga Firaun margi nu tar cager wae mah Firaun teh jika ya Rasul cek pangdoakeun cenah pun lanceuk ya bawa dosana teu dihampura cenah sehat wae cenah cik doakeun Rasulullah suka teu damang teh Rasul teh ngadoa pas datang teh nyawe jol hareeng atoh tak ibu engke euy ka bumi ibunya tinggal sia lamun teu damang mun hareeng alhamdulillah berarti Allah ngahapus dosa beratnya di urang ikhwan fillah. Rawahul Bukhari hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Taya pengennya jadi tindakan. Jadi jami anu terkena penyakit taun, ya memang tekengeng keluar, ya, tekengeng keluar. Karena upami keluar secara sunnatullah itu akan menularkan kanu sanes. Otak anu di luar riwayat sanes mah tekengeng masuk. Jadi dua-duana islamanya. Jadi anu geus kakeunaan sing sabar katangtuan ti Allahnya. Tah anu di luar oge anu teu acan kakeunaan ulah nangtang ya, tetap kedah ngajaga di. Jadi musibah mah ulah dipilari ya, tapi nalika terjadi ya urang kedah sabar. Ulah larinya sebagai katantuan ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Disayana disamikeun pahalana. Nah bet sami karena beratna nandangan eta musibah. Peryogi ka kasabaran. Seueur kan pahala-pahala anu sapertos syahid teh nya di matu sanes mah anu teu damang nyeri patuangan nya gitu kan. Anu tenggelam diteuleung anu katimbunku reruntuhan bangunan itu kan banyak ya nu longsor itu di urang kan banyak ya tapi anu ngababarkeun nya gitu. Nah, jadi karena eta kan luar biasa ya tapi syaratnya tadi sobiron muhtasiban sabar tur miharep ya, pahala ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah, keutamaan orang buta animat anu pangageungnya dipintonkeun ka urang di alam dunia teh naon? Paninggal. Nya sok jamalah ku ninggal mah nya nu asalna rudet para ruyang stres gitu. Ini teh kadago kalembang ninggal nu hejo-hejo jol gumujeng seri siga urang rudat kan gitunya ninggal we nu beureum alah tenang tentrem tumaninah gitu. Jadi ninggal teh masyaallah nya nikmat nu luar biasa. Berarti lamun paninggal eta dicabut ku Allah taala waduh kabayangnya sok urang peureum geura ya icalnya segala kanikmatan hirup ya atau kapungkur kan aya jami asal ninggal Rasulullah ya semangat hirup teh aja datang jauh-jauh ketemu ninggal semangat wih zaman ieu mah aya zaman Imam Ahmad bin Ambal asal mendengarkan ceramahna terus ninggal wajahna udah semangat ya eta ninggal ini ninggal teh kade luar biasa ya tak lamun dicabut ku Allah aduh kabayang icalna ya mungkin sebagian besar kasenangan oge kanikmatan. Wa Anasin katampi ti Anas radhiyallahu an mugi Allah mikarido ka anjeunna qala sasauran samitu Rasulullah simkuring nguping Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadau innallaha azza wa jalla saesuna Allah azza wa jalla qala ngadau idza dimana ibtalaitu simkuring nguji abdi hamba simkuring bihabibataihi kudua nu dipikat cintana waktu sanes mah waktu yuridu ainaihi maksana dua soca nah habibnya maksudna habib teh nu dipikat cinta ya maksud diuji tenan nya dibutakan dilolongkeun teu ninggal
Ya, baik secara lahir atau mungkin di tengah perjalanan. Pasobaro tapi anjeunna sabar. Sabar. Ya da teh atuh cara ya. Awadtuhu maka kaula bakal ngaganti ka manehna minhuma ti kusabab dua paninggalna dicabut naon al jannata surga. Ya, diganti ku Allah Subhanahu wa taala. Karena berapa persen kenikmatan dunia leungit tina dirinya. Ayeuna jadi kan aya nu lolong gedung anu buta kan aya kan? Ya. Aya anu tadi ditinggal ku keluarga ya. Atau mungkin sehat tapi hartana daya kan. Ya, atak nu namina ya kasusah penyakit udah moal hilang. Sanajan manusia yang berusaha menghilangkan kasusahnya, mengentaskan kemiskinan, terus pasti aya. Karena tadi hikmah nate ya untuk keur ningali mana anu bisa sabar. Ya. Tadi hadisnya sahih sadayana ge nya rawahul Bukhari, riwayat Imam Bukhari ya. Jadi tiluhur deui kahanap sami. Jadi intina esensina Allah nyayogikeun surga teh kanggo ngagentos lah nya sagala rupi anu teu pernah karapenapan di dunia ya. Eta kieu panginten loyog sareng hadis nu sanesna al dunya sijnul mukmini. Jadi dunia itu penjara pikeun jalma mukmin ya. Jadi mata Allah sok mere coba we ka orang Islam ya. Ya ujian kasusah kayaknya kadang ujian penyakit sok daerah-daerah Islam sekarangnya daerah-daerah Afrika urang mah mending sakieu ikhwan fillah. Indonesia kalebat kategori negara anu berkembang lah lumayannya berkembang itunya, tapi negara-negara Afrika masuk tinggal wah ya Afrika anu wah jauh padahal itu negeri jauh pisan ya tinu dalam dia mah kelayakan hidup benar ya, tapi itulah ya ujian di Allah Subhanahu wa taala. Tapi wa jannatul kafir, jadi surga kerja mah kafir. Mata orang kafir mah da nikmatna di dunia, mata sok numpang sehatna di dunia kan. Mapan kehidupan kan orang Eropa sekarang ya. Dikabul ku Allah Subhanahu wa taala ya. Karena nya naonna surgana di dunia. Karena ke di akhirat malah ya surga, neraka kan. Tai jamumin mah ke surgana di akhirat. Dunia itu jadi penjara maksudnya loba ku coba. Nya sok lamun urang boga harta kan teu meunang dinikmati ku sendiri. Minimal 2,5 minimal katanya. Hadena mah leuwih ti dinya. Mun urang boga ilmu kudu diajarkeun. Boga tanaga ya dipikeun ka bahkan kitu na Islam. Cik tinu ajaran kafir aya kewajiban gitu moal aya. Ya, tah mata kita disebut penjara teh. Jadi akhirnya teu bebas itu nya. Bikana hiji waktu mah eta Ibnu Hajar Asqalani gitu nya. Ya ngalangkung lah panginten ka pasar. Ada kapungkur mah Ibnu Hajar teh kan semacam hakimna orang Mesir nya. Make kendaraan lama baheula make delman nya, aya meureun make mobil mewah gitu. Karena dia kan pejabat ya, tapi ulama besar. Nah, ngaliwat orang Yahudi tukang minyak seungit, ya rendahan lah gitu nya. Dipegat eta mah. Kala cenah ka dieu nya. Nanyakeun da ahli hadis kan Ibnu Hajar mah nya, pengarang guru-guru. Ke cenah sim kuring teh penasaran cenah ieu nya. Nabi anjeun nyarita kieu cenah ieu. Non dunia teh penjarana jalma mukmin, surgana jalma kafir. Kan gitu hadisnya. Dunya sijnul mukmini wa jannatul kafir. Dunia teh penjarana orang beriman, surgana orang
Ya hadis teh cenah asa henteu sesuai jeung kanyataan. Buktina saya orang kafir susah di dunia. Tapi buktina anjeun jalma mukmin senang. Karena kan pejabat. Ya, jadi punya kendaraan, murah punya mobil mewah, fasilitas. Ngahulang ini usia Yahudi teh mudanya asa ararane cenah. Jeung teu mungkin cenah Nabi anjeun ngabohong. Maka ku Ibnu Hajar di walarnya ikhwan fiddin rahimahullah cerdas atunya. Mun tumiba ka urang mah teuing kumaha ngajawabna sok. Cek Ibnu Hajar teh ieu cenahnya angernya penjarana surga teh penjarana dunia teh penjarana umat iman. Lamun saya ayeuna boga kanikmatan siga kieu di dunia, lamun ke dibandingkeun jeung kanikmatan di akhirat, sakieu masih penjara. Jadi pamun aya jalma mukmin senangnya dibandingkeun jeung di akhirat mah sakieu teh masih penjara can sabaraha. Tapi anjeun ayeuna dunia teh jadi surgana, ayeuna anjeun hirup susah tukang minyak. Tapi lamun dibandingkeun ke pembalikan anjeun tinu neraka, sakieu mah anjeun teh surga keneh. Asup Islam tuh atuh kitu mending jadi jalma mukmin nya tuh. Ya gitu. Jadi lamun ayeuna aya jalma mukmin ikhwan fiddinnya diberi kenikmatan da anggar atuh can sabaraha kan? Masih kena penjara dibandingkan dengan ke di akhirat. Siga aya jalma kafir diberi kasusah. Yang bukan kafir susah geunya. Anu ripuh, susah, panyakitan gitu kan. Balangsa hireupna. Surga keneh teh. Dibandingkeun ke di akhirat. Mata mending jadi kumaha tuh? Mending jalma memang. Tutuna si Yahudi teh asup Islam tah. Asup Islamnya teuing nama asup Islam. Jadi kisah anu menariknya antara Ibnu Hajar ketemu sareng orang-orang Yahudi. Tapi tetaplah jadi mana penjara tehnya terkekang oleh aturannya. Otak teu meunang urang sadayana numpuk-numpuk harta, kekayaan keur kepentingan tuna Islam teu meunang, tercela harus diinfakan, disodakohkan dan lain sebagainya. Punya ilmu pun sama teu kengeng kurang ya dikomersilkan gitu kan, tapi harus disebarkan itunya ke jamaah-jamaah anu meryogikeun husna kaum muslimin. Eta panginten ikhwan fillah rahimani wa rahimakumullah terkait sareng hadis-hadis kasabarannya. Mudah-mudahan orang dipaparin ya, sikap-sikap kasabaran anu sakumaha nembe diuningakeun. Eta pantasa kadugikeun subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahirabbil alamin.